Sadaya, ayeuna mah urang spill tempat mantan abi ya. Nu sadidinten ku abi dijieunkeun inspirasi. Tinggal ieu. Endah kieu kan tempatna. Ya gratis. Nya iuh. Nya ah pokokna mah adem we kanu hate. Jadi aya inspirasi kanu pikiran teh. Tah, komo ieu yeuh. Saksi bisu, tempat paling inspirasi. Sok ayeuna malah urang der nya. Kela hayang diuk heula. Beda warung, beda harga, beda ngariung, beda carita. Kahirupan moal bisa sampurna di mata batur. Komo deui di mata jalma nu ngewa mah. Saeutik kagorengan digede-gedekeun, gedena kahadean dileutik-leutikeun. Tah, eta realita.